Mitra kaum dangu wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Kumaha daramang sadayana hatur nuhun pamidaramang mah. Alhamdulillah Mang Jaya ya hibara pangduati para wargi tiasa mancen tugas neraskeun hanca dongeng nu katuna. Carios nyambung judulna Hayang Beunghar karangan Ki Leksa tina nincak bagian katilu-tilu. Mangga tu para wargi, atuh mangga urang sami-sami hanca ye dongeng ngecang-ngecang hiburan pangbeberahman. Harita teh para mitra sadaya ke Mang Salia teh bade dipateni ku si Bahil namung Mang Salia tiasa ngejat. Ditulungan ku ieu ku Abah Jari para wargi sadaya. Dugi ka antukna para mitra si Bahil dilawan ku Bah Jari. Satrasna si Bahil kabur kumargi teu kuat ngalawanan wewesena bajan. Mangga urang lajengkeun hanca dongeng nu judulna Hayang Beunghar karangan Ki Leksa dina bagian ka 33. Si Bahil tepi ka sisi walungan. Hatena ngarasa bungah nu taya papadana sabab cai walungan teh gede pisan. Jeung gawirna jero tangtu pikeun Bah Jari jeung Intama jadi halangan gede. Sedengkeun pikeun manehna mangrupa hiji pitulung sabab manehna geus tuman hirup dina kaayaan kitu. Sabab kungsi taun-taun di jero guha tukang ngeuncurung. Ingat teh inawa. Di walungan Cipater anu sirahna ngaliwatan lemur Cikarang teh. Yeun bakal lungan kain. Si Bahil ngerasa yakin jeung cai walungan jadi pitulung keur maneh. Terus ngalieukeula ka tukang hayang mapanas ka musuhna. Bereh katempo ku manehna Bah Jari jeung Inta patinggurobas bari susumar ka manehna. Mondong susumar si Bos Bangsat. Yap ka dieu tuturkeun aing si Aliwani mah. Aing mah teu sieun ku sia si Bangsat. Si Bahil gugupay padahal pitisna beuki nyeri nyautan. Getih naik ngucur meniju. Setan sia montong ahina sia Bahil. Rasakan belok aing dulu. Bah Jari keheleun. Jeleng-jeleng luluncatan menigancang tesinin kukat sugak atau watiku dawet. Malah Inta sarua gagancangan. Hayang buru-buru newak si Bahil baranggis deket kira-kira satu makdei. Cakakak si Bahil seringa gagak jeleng luncat kawalungan. Katempo ngalayang menihampang. Bah Jari jeng Inta colokok bengong. Basa tepi ka sisi walungan ngan ukur calangap bari molotot.
Long kawak si Bahil anu ngalayang kawalungan. Koleang kucubar lap si Bahil kajero cai krabak krabak krabak. Leong kabawa palit kadenge sorana kasilep ku sorat cai nu semua guru. Astagfirullahalazim, dasar jelma gejul terkapalang leik. Bajari gogodeg bari mulak cangkeng. Kesang ucur sapujur awar, bengetna beureum bakat ku cape ngudang-ngudang si Bahil. Ari geus ampil katewa kalah kaluncat kawalina. Kumaha tubah naon kudu dipirampah ku urang? Inta bingung. Nyaulah kapalang jurang susul ka hilir, abah inget ye. Walungan ieu teh di hilirna aya labuhan. Nu caina dipake nyaian sawah lampar dea deukeut pabrik aji. Tadinya tangtu nyangsang, yeuh urang udah gadidu. Bajari teu loba mikir perembang lumpat di ka hilir. Sajurusan jeung ngocorna cai. Inta teu pati ngarti ngan teu aya waktu keur badan. Tungtungna berembang nuturkeun lumpat di sisi walungan nyusul-nyusul si Bahil susugana nyangsang dina dagu. Kocapkeun salia harita teh kacidari puhna sabab teu kuat naningan lumpatna Bahjari jeung Inta. Mana komodo tempatna kacida rembetna ku kakayon, jaba loba cucuk jeung loba loma. Mun kurang-kurang lawas pada mah geus tangtu ti guru bas kana jungkrang. Komo sanggeusna beak kebon karet. Kayaan beuki mata ketir barala jeung loba gam. Sidaka. Alah. Aing teh sarumpat ciga batur ye. Ya. Aku palinter di batur. Lumpat ciga babari. Padahal nu liwatan sakira betna tapi keun bae lah. Aku aing mah burung disusul sabab getih si Bahil teh. Jadi pituduh nu hade, ku aing rek disusul terus. Cik salia terus lumpat mapai tapak nu tiluan. Ngan lumpat minengaraneg sabab dinu hese nama kapak sangaraya. Teu aya wawanen pikeun luluncatan siga batur atuh beuki lila teh beuki jauh tinggalin. Nu disusul geus teu katempo malah mah teu kadenge sora-sorana acan. Akhirna najan bari jeung ripuh tepi ka sisi walungan tidinya mah salia ngaraneg semu bingung. Lantaran getih si Bahil ucrat acret buntu tepi kadinya sarta Bahjari. Jeung Inta teu kapangih ngan ukur aya tapakna wungkul. Salia ngahuleng bakat ku bingung hatena maras miris. Edas kudu ka mana mudagna yeuh? Urang sian merintas walungan saung getih jengan pika dia. Tapak nu mudag eueuh kumaha nya? Salia melong kana cai walungan umpal-umpalan sabab palebah dinya mah cipater teh geus loba katamahan ku cai walungan sejen. Atuh beuki gede beuki tarik caina salia ge teu untupan pikeun meuntas. Jabah kudu turun heula kana gawir cadas nu nangtawina. Beuki bingung ya. Lu kamana nyusulna jeung kamana si Bahil teh nya? Ini kamana berduaan? Salia rarat reret kakenca jeung kakatuhu. Barang ngareret kakenca breh nempora rambu walungan anu rebah tapak dirumpah ka tempo loba nu patong. Heuh, moal salah eta urut nu lalumpat teh. Aing kudu nyusul ka hilir tang tu batur ge ka dinya. Teu panjang mikir terus salia nuturkeun ka hilir mapai tapak urut lumpatna Bahjari jeung Inta. Kaayaan beuki beurang, panon poe geus luhur pisan panasna meni moreret. Dina kaayaan kitu kacida matak singgahna lamun lumampa. Mana komo da angin keur leler atuh beuki bayeung yang we karasana. Harita Bahjari jeung Inta geus tepi kana dituju. Harita pating bedega dina tambakan irigasi melong ka walungan sugan ayam pan. Aku mah kira-kira ngabahas si Bahil teh bakal paling kali ya gitu. Utang tu palit, oi, sama bersyukur lagi sering kota tu. Pangaluncat ke walungan, utang tu mana lagi setiap kuatir lumpat. Jadi mana nanti ngadu nasib di walungan. Tapi cek taksiran abah, mana nanti bakal beak tenaga, akhirnya terus malintun mana. Bari nengan kesempatan bikin hanyat kadalat. Gitu ialah muntah kaburu cilaka di lalu minu tadi. Cek Bahjari dari anak kerap perhitungan anak si ganugas yakin, Inta ngahulang. Nanti Inta, kalau ngahulang siya deh. Terus bae nangin kumaha tuh mun si Bahil ngajat ka jirang. Terus kabur kawetan sedang urang kalah ngalaguan di dia ku amun kitu. Oh, perhitungan mana ge ka hati ku abah sabab kemungkinan kitu teh aya wae. Tapi singet ye walungan sapanjang nu ku urang disorang. Gamirna kacida lungkawing nya jaba leueur jeung puuh da puuh cadas. Pikeun jalma waras jeung jagjag mah bisa aja. Tapi bikin si Bahil nu cokorna rengkot ipis harepan kana hasil. Namun maksa tangtu manehna ragrag di ka walungan. Yakin bakal nawahan cilaka sarta dina ayeuna tetep bakal palit nu ngadag teu kudu salembang urang daguan di dieu tangtu maneh ngapalit
Eta tenema deui sok sanajan hatena mah kurang panuju. Karena pamadegan Bah Jari ngan manehna ngajan curiga jeung cangcaya oge teu boga alesan. Pikeun ngabantah karena pamanggih Bah Jari. Sabab teu bisa nerangkeun karena alesanana nu pasti tungtungna cicing bari panon melong karena cai kalayan harepan bakal aya si Bahil nu palid kabawa cai. Atu jep dua nana jempai deui nu kadenge ngan seahna sora cai di warungna. Sabot keur ngaharuleng kitu rong heap salia datang beungeutna beureum bakat ku cape. Kecang ngucur sakujur awak bajuna basih. Barang ret kabah jari jeung Inta paroman malah mae bakat ku bunga sabab bisa nyusul kanu duaan nu geus nulungan ka manehna. Bah, itu nu diudag-udag gagah. Oh, begal teh nuturkeun, Bah. Udah bagi utuhnya tuh. Inta nunjuk semu kaget manehna kakara inget ka salia Bah Jari ge curiga. Aiho, mani itu inget-inget apa dek? Kau di sini kah dia? Tekung silila salia nepi kaharipun Bah Jari. Di kajauhan kan heges nyerenge. Salia teh tenolih karena kacape, sanggis tepi pok nanya sopanaker. Bari melong ka Bah Jari. Masih bayi teh bapak kengeng dek? Silahkan jang si wahi lucat ka walungan jang. Aina keur dipegat di dia isukan me palit. Da subuh nage catur ada parna. Hari ujang kemana jalan atau halina bisa nyusul ke Abah? Bah Jari malik nanya. Mau ngerepot abdi teh teu tiasa lumpat tadi nu bala teh. Neng maksakeun ema pae bapa inu leudeung sareng nu aya getihan di si Bahil. Alhamdulillah tiasa dugi ka dieu. Bingah abdi teh tiasa nyusul nenging. Ada eueuh si Bahil teh kacereknya. Cik Salia manehna melongkat cai walunga. Susuganan aya waruga si Bahil nu pali. Paeh atawa hirup hayang kanyahoan. Gua bagi hanya nu matakna jan lompat ka mana wae oge. Teu diantep terus diudag-udag. Hanya kal manehna nekat. Luncat ka walungan nu sakieu gedena. Keur urang daguan di dieu sugan beunang. Sok calik urang ngobrol bari nu masih Bahil. Bah Jari ngajak diuk, geuk manehna diuk dina batu. Kitu deui Inta jeung Salia dariuk nyang hareup ka walungan bisi si Bahil teu kanyahoan maleong. Mun bae manawi teu gagal-gagal kitu oge si Bahil teh. Lah, udah luar biasa hebat lah Salia nyebutna. Abah ayeuna mah sabab Bah Jari ge teu asa-asa ngabasakeun Abah ka Salia. Memang gagah sih eta teh sabab dusanya mah manehna teh kapala bega. Nu sok megatan nu ngaliwat di Tegal Simeut. Eta begal teh geus loba musuhna sabab geus mineng mateni jalma sarta ngarugikeun bada batur. Malah Abah sorangan kacida gemesna hayang ngewak manehna. Sabab anjalan kene geus matine urang leungur waru nyatana dulur Ki Inta. Mun Abah teh ngarasa heran naon sababna ujang babarengan jeung si Bahil tadi. Sabab ngarasa heran teh. Oh, rasa heran teh. Sameme ujang dibuberi ku manehna tah kitu. Naon sababna tadi? Abah geus nempo ujang teh leumpang duaan basa di pasawahan kene. Abah mah teh sidih ka si Bahil. Dangang cingtrangkeun ka Abah. Kumaha mimitina da Abah teh teu ngarti. Nah si Bahil betul lolos ka dieu atuh. Cik Bah Jari bari melong ka Salia nu keur ngabandungan kalayan Daria sedeng parona teu waleh neuteup kana cai. Panjang lalakonna mabahkeun ku abdi urang terangkeun. Nanging sacacana nerang lalakonna abdi teh lamun ti payun sujang haturkeun nuhun. Nu ngaturkeun rebu-rebu nuhun laksa geus dikabingahan ka Abah sareng ka ieu ka mamangsu. Mangga abdi teh mani asa ditunggu umur da tadi teh bari diala nyawa ku manehna. Nuhun kana kasayan manah Abah nu tos nyalametkeun nyawa abdi. Abdi itu tiasa mulang tarima kajabi ti nyebat nuhun. Bari ngaduakeun ka nu maha kawasa supados kasayan Abah ditampi ku Gusti. Bari dibalas ku kasayan nu langkung ageung. Tah kitu maksud abdi teh Bah nu mawi repot-repot ge teras saya nuturkeun. Cik Salia manehna can waka ngabejakeun lalakona. Sabab bisi teu kaburungan nuhunkeun ka nu geus gede jasana. Oh geus sayang teu kudu dipikiran masalah eta mah sabab bari tulung tinulungan mah geus jadi kawajiban sarerea. Lamun hiji jalma nulungan ka batur lain hiji pagawean istimewa. Sabab manehna sakadar ngajalankeun kawajiban. Ngan memang kacilah deuna da memang kitu kuduna. Geus teu kudu dipapanyangkeun. Pokona mah Abah teh bungah nempu ujang salamet. Tapi ujang teh saha atuh poho canyanyakeun ngaran. Ari Abah mah nu katel Abah Jari sareng geus Ki Inta murid Abah. Cik Bah Jari bari ngareret ka Salia sakeudeung. Terus melong deui kana cai walungan lantaran bisi si Bahil teu kanyahoan palid. Oh, sumon abdi teh hilap teu ngeunaakeun heula sumpah. Abdi nu katelah mah pun Salia kawit mah di lembur galumpit.
Rupi pang nama barengan jeung si Bahil teh. Mun mae ayeuna tepang nama mae kamari lalakon mah kieu. Terak dak salian nyaritakeun pangalaman manehna. Disaprak kadatangan ku si Bahil tug nepi ka banget harita. Kubah jari di Bandungan kalayan taliti naker. Hayang nyaho pisan kana kasang tukangna pangmaya kajadian kitu nu tumiba ka salia. Puguh bah jari gogodeg meni kumat cereh. Sabab beki yakin bae yang si Bahil ngabahayakeun. Baka jahatana na teu cukup ku ngabegal wungkul tapi oge jadi cukang, tukang ngala nyawa batu. Tak itu lalakon salos nanti bah, atur uning awe dupi abah. Namun margina sabaros nu parantos apal ka si Bahil, kumaha lalakon abah. Salia malik nanya hayang nyaho kana lalampahan bah jari jeung Inta. Ujang deki itu jang tetela, ujang dekat ibu. Sabab si Bahil mah memang kitu pagawean aja, manukur ngagugulung kajahatan. Gawena babadog narampok. Maok, maling jeung mateni batur, tukang dipu, tukang ngarah ngarina. Teu boga rasa kamanusaan jeung tara malire kana kasangsaraan batur. Dapon dirina ngeunah sorangan we. Abah geus apal kana adat pangadatanana. Geus nyaho kana kalakuanana. Untung ujang bisa geuning katulungan. Sabab kaburukan nyahoan ku abah. Lamun teu, waduh, tangtu cilaka. Sabab si Bahil teh tukang bobok, tukang taro. Tarang adengi kana jeritan jalma liat. Nuki itu nuki ge, diparagatkeun ni nyawana. Itu ada si Bahil teh. Mata kabah wani meni gregeteun teh hayang geura nangkep si eta. Tah kitu jang. Cek bajari nerangkeun ka ayan si Bahil. Nugeus kanyahoan sagala rupana. Kumanehna atuh salia meni baluas ari ras inget kana nasibna. Nu tadi diudag-udag ku si Bahil. Mun teu aya pitulung tinu maha kawasa boa geus kumaha mah. Itu nyabah nu meterang abdi teh nuhuna di wartosan tapi kumaha lalakon abah pangatiasa tepang sareng abdi? Salia panasaran. Ieu jang. Sakumaha nu geus dibejakeun ka si Bahil tadi? Yen abah teh geus lila nyangan manehna, malah geus lila ngintip-ngintip di tegal simut hayang tebu. Tapi teu hasil antara manehna pinter nyumput. Jeng deka nyawa nyumput na haripang lah abah jeng si Inda ti Inda ngudag-ngudag manina sabab manina jadi buronan da sabulan nugis kaliwat manina maehan urang lebur waru sakuma nugis dibejakin tadi dagis gitu abah teh beak harapan sabab tiba tepung wae nya tadi basa badan jeng si Inda jeng rek balik lah kalemur nyokot bakal barineangan lalatan anyar susu ganan si Bahil gulam perang deka lemur waru. Tapi basa tadi ngaliwat kagalumpi tika jauhan katempo dua jalan manu lempang. Hanta teh keur mapal jalan udah deukeut ka pasawahan. Abah mah teu boga sangka nyeun duaan teh ujang jeung si Bahil. Atuh teu disusul. Jongjon we lempang biasa. Bari ngobrol jeung Ki Inta. Barang tepi ka sisi kebon karet abah kaget sabab kadengin ujang jeritan minta tulung hareng teh ujang tak kitu mimiti nama. Nepi ka ayeuna. Cek bah jari ngabejakeun lalakona. Panon melongka salia nu sababaraha kali kumat cerek bari unggut-unggutan.
Eta harita milu nyarita para wargi. Oh, yang gitu lalakona teh mang itu nyangka jeung duaan teh Ujang jeung si Bahil. Munyaho mah tadi tadi geus dieura due ti tukang meureun hanyakal puguh ge. Inta milu nyarita. Tentu kitu nya banu, mana tu ari kitu carana mah teh teh lah abdi teh ka ibu ku si Bahil. Anu untung we aya ya, Abah sareng Mang Inta. Bisa lajengna bari kumaha pamitos kieu bah? Salia nanya deui. Manehna jadi penasaran jeung inget kana jadi pamajikan. Nya ayeuna mah kieu we Jang. Manggatan si Bahil nu bakal bali. Ngan lamun teu aya bae hartina urang ele, lamun tepi ka wanci tunggang gunung teu aya bae kapaksa Abah marek bali geura ka Lembur Waru. Sabab perlu nyokot bekal ka imah bari laporan ka para pangurus di Lembur Waru. Tah kitu niat Abah teh Ujang kumaha? Bajari balik nanya bari ngarere. Kupina abdi bade wangsul ka Lembur margi ka Lembur Waru mah. Daya maksa da abdi teh. Daya nanti saya maksa jayanya sate ngabujang kaditu teh nyata we kati buku si Bahil. Abi terang gitu mah, mahar ka mana-mana abdi teh bah. Jawab Salia. Kieu lari Ujang ge. Bener sok jual beli ka anak lau. Leres bae nanging masalahna mah sakumaha di pedar tadi. Upama bener gitu, geus ya urang teruskeun ka Lembur Waru. Sabab Abah teh nusanya mah tukang jual beli anak lau. Mana ieu geus sabulan pere sabab kaganggu ku si Bahil. Mun Ujang bener-bener hayang usaha, ayo aja nggak Abah aduh bebarengan ya Abah mau modal geus aya barang aya para buat sadia tinggal rajin jeung daek kumaha mun kitu cek bajari meni bungahin hatena sabab asa aya jalan keur ngarengsekeun masalah pribadina sabab bineng parerea omong jeung pamajikanana da bajari ninggalkeun usaha katungkulkeun ku nguber-nguber si Bahil atuh salia ge sarua kitu bungahin ngadenge omongan bajari kitu. Alhamdulillah abdi teh bingari nguping kitu mah bah. Mangawe ku abdi bade dijalankeun ari percantan mah ka abdi. Ning kitu bah abdi teh lah teu gaduh modal lainna teh nuju werit. Ning perkawis ka daek mah nguyang da abdi teh geus tuman ngome anak lauk teh. Sarantos apal kana sifat-sifatna terang kana urusan miarana tak kitu bah. Salia marahma. Syukur atuh Jang. Geun urang badami deung kenya. Tapi Ujang kudu milu heula ka Lembur Waru poe ieu ngaratereng se. Sabab lamun teu ini tak ayeuna bisi hese tepung deui jeung Abah babakuna mah. Da Abah moal waka tenang cicing di imah satungtung si Bahil can kacerak kitu teh. Mang Abah tang teu sabdi ngiring poe kitu mah. Nuhun sateu acana. Sabang suhun aja moga-moga we sing lancar sareanya. Panuju bae lah. Panuju lah eta mah panuju pisan. Bener kedah kitu bah ngarah tenang lah dina ngabrik-brik si Bahil. Keun we usaha mah Jang Salia. Tangtu maju, kuringa panuju pisan, cek Inta milu bunga, manehna satuju kana karep Bahjari. Nyakeun urang bade mikeun ke, ayeuna mah sing ati-ati we nempo cai walungan. Bising si Bahil teu kanyahoan ngaleongna. Bahjari nunjuk kana walungan. Hatena dumadakan teu puguh rasa. Harita keneh nu tiluan jempe panon marlong kana cai walungan. Ari masing-masing hatena galecok ngomong dibarengan ku pikiran nu kumalayang dina alam mah pikiran sewang-sewangan. Sedengkeun Salia inget deui kana kajadian nu tadi jeung inget kana kajadian-kajadian anu geus kaliwat. Omongan Nyi Marti anu mepelingan ka manehna ngar kadenge deui asa nongtoreng dina ceulina. Salia rumeng hap siga nu eungap terus istighfar jero hatena. Astagfirullahalazim. Nah ieu teh bet jadi kieu. Naon sababna diri aingan pada ngakalakeun wae basa mulang ti Cikarang aya anu begat di kebon kamu. Ayeuna katipu ku si Bahil sarua di begat. Boa-boa nu ti heula keneh ieu teh sabab sarua megat di jalan jadi gawe-gawe jiga begat. Tapi dedeganana beda pisan teu aya nu saruana. Moal bebeja ka kapalana kitu sabab wae ceuk Bahjari si Bahil teh kapala begal ah nya. Tangtu nu megat ka aing di kebon kamu teh anakna buah si Bahil. Nama tak kira nanti itu nama ni nabet nyaho ka imah aing jeung apa kadengarana. Tar, di aing mah. Kitu galecok na hate Salia. Di barengan ku hate nu baluas. Sabab geus sababara kali diancam bahaya pati. Geus puguhin ku siluman mah geus aya lima kalina. Aina diancam ku manusa nu leuwih ka jembatan siluman. Sarta leuwih hese ngalawana siluman onaman mah cukup ku babacaan. Atawa ngadeukeutkeun batin ka Allah. Yakin selamat dan sabar kali kabuktian. Tapi diancam bahaya patiku papada jalan memakat sida beratnya.
sabab salia lain ahli silat teu ngarti kana tata cara bela diri, katamah-tamah musuhna ngabongohan siga lain satunya. Barangkeur Jarong John kitu tibeulah kidul para mitra katempo anu ngamang dina can. Bah jari seukeut patana meni curinghap terus nangtung. Bari melongkap kidul atau Inta jeung salia meni curinghap. Terus merong kabeh kidul breh anu ampul-ampulan ka bawa cai ngan can sidik. Dagi-dagi Inta abah nempo barang nu bali tuh. Kudu sidik euy. Naon tah teh nu sabenerna? Bangke sapi atawa manusa? Cek bah jari bari ngareret ka Inta. Nu sarua keur molohok ka jira. Mang abahkeun urang sidikeun ku kuring tangtu ka nyahoan. Cai nu ngocor tetep siga tadi kaayaan taya robah. Ngan pikiran tiduan ngadak-ngadak robah jajantung ratung tutungulan. Hate deg-degan di barengan ku kateteg hari tata para mitra. Ku teteguhan nu hese dipijawabeunana. Tata rucingan nu hese pijawabeunana naha naon anu palid teh. Akhirna nu palid teh deukeut ka nu tiluan, sidik pisan nu palid teh jalma ampul-ampulan. Kabawa ku omak cai warungna. Punggung nu tiluan meni bungaheun sabab geus teg boga sangka yeun nu palid teh si Bahil. Inda, jang salia turun kabeh. Tewak nu balit. Bah jari mere parentah kituna teh bari luncat ka walungan. Dituturkeun ku Inta katut salia cilung jeleng kana cai rek megatan nu pali. Sakeudeung oge nu tiluan geus aya di tengah walungan. Dina kaayaan siaga rek newak anu keur pali, tiluan marlong kana nu pali. Jajantungna meni ratung. Barang geus deukeut bah jari ngajenghok sabab nu pali teh lain si Bahil. Sabab sareretan katempo sidik pisan beungeutna. Reong kep ditewak leungeunna beunang nu katuhu kep disamber sukuna ku Inta. Malah si salia milu newak kana leungeunna. Reg nu paling eureun terus dipayang ka sisi. Ku tiluan ngan masing-masing hatena pinuh ku tanda tanya sabab yakin pisan nu paling teh lain si Bahil tapi jalma nu teu dikenal. Kulerkeun buru-buru urang ngakalan. Nah hirup keneh dawan teu. Bajari paparentah bari ngahegak nupali digolerkeun. Gap gadana dicabah karasa kekategan saeutik. Sedang bagian-bagian badan sejen mah geus tiis, beungeut sepak beuteung kembung jeung pias siga maju. Kumaha bae ieu teh? Aya keneh harepan teu nya? Inta nanya hatena deg-degan. Panon melong ka jalma nu ngalempreh hareupeunana. Salia mah jempe wae para mitra. Aya keneh harepan euy. Buru-buru neangan suluh ke rumiruan. Abah butuh sini ke nulungan anak. Lantaran apa non poinnya ke setupan di panas ya karasana. Soga jangan indah. Sebah jari bari terus maneh nang ajung-jung ke jala manu paling tea. Disangkeh-cangkeng nak sarta sirah nak kahana. Maksud nama sangkan cainu ayah di jerobutin na biji. Golokok-golokok biji tina sungut jeng liang irungna. Beting lada kempleng harita teh mengesan. Bah jari jika geus loba pangalaman dina nulungan nu kitu. Manehna teu gugup jeung teu kaku sakabeh pagawean pinuh ku perhitungan. Jeung ngayakinkeun sedengkeun salia ukur colohok kasima. Teu kungsi lila Inta geus datang deui bari mamaware ganggaring. Hureumirunan teu lila seuneu geus ngababela. Tok manehna nyarita. Tah seuneuna hurung bah. Rek dikumahakeun bah. Oh, keur ngadiangkeun dongongna euy. Sogana kituna bari ngadeukeutkeun jalma nu palid teh kana durukan. Tongongna dideangkeun kana durukan bari dibarengan ku babacaan. Sigana bah jari boga ilmu keur nulungan anu titeuleum atawa nu palid. Salia jeung Inta colohok para wargi sabab kakaramanggihan nu nulungan kitu ku jalan dideangkeun. Harita teh tapi teu ngomong sabab tujuan ngan hiji. Nu ciraka kudu katulungan nepi ka cageuna.
nyarita para mitra sadaya Bahjari turu nyarita. Beres eucing urang-urut teh beudeungna. Bisa aya kene cai. Ceuk Bahjari bari terus jalma nu cilaka teh dicepatkeun dina juku. Sarta beuteungna diurut lalauna nurutkeun elmu nu digunakeun ku Bahjari. Ari Inta jeung Salia cukup ku nyekelan sukuna. Teu mari lungubaran da teu bisa naon-naon. Bahjari daria pisan barang gawena sigana malat poho kasih Bahil anu sabab katalian ku kawajiban pikeun ulungan nu cilaka. Karasaning Allah nu cilaka katulungan nu memang kakara kapaehan. Aina katulungan ku Bahjari kerajak inung sukuna usik terus leungeuna oyag-oyagan. Beungeut tetep sepa hijamai. Alhamdulillah. Aya milik sarerea euy jigana bisa katulungan ye jalma teh. Cik Bahjari bari marah mae hatena ngarasa bunga. Mohon Bahil kene geuning sigana mah tadi teh mun kapaehan wungkul. Bakat ku leuwas atawa geus lila teuing beakeun tanaga meureundah. Tapi mah ka mana ceulinanya? Alah. Eta getihan di juku. Inta nunjuk kana ceulina tetela katara. Katangan ayeuna mah kakara katangan ceuli kenca eueuh. Atuh meuning gebeg Bahjari geuda tarima teu sidi jeung deui kaweul bisi teu katurungan nyawana. Ari ayeuna eta jalma geus eling getihna. Jalan deui atuh ceuli anu rumpung teh biji leugeutih meni juku. Masya Allah. Nyawe euy kunaonnya di Samarau katawa dikait kana batu kitu. Karunya teuing Bahjari mariksa ceuli nu cilaka. Ditelak-telak dilana kareu maksudna mangarah ka nyahoan sabab musababna. Tetela siga aya nu ngeureu. Inta neangan bujuk sampo euy buru-buru bisi sina meunang. Inta teu talangke leos ini trek neangan pucuk sampo. Tekung silila geus balik deui sok mikeun pucuk sampo. Kabah jari teu loba omong. Pucuk sampo digayem nepi ka lembut sanggeus lembut diburakeun kana ceuli nu rumpung. Sarta ditiup tilu kali. Muga-muga diijabah sing ulah parna deui nyerina. Cek Bahjari. Terus nyutan dada eta jalma panon dipelong ku Bahjari. Kalayan harapan bisa eling buru-buru sabab hayang nanya kana sabab musababna. Tukang lintar sih gak ada mabah teras cilaka, cik Salia. Bisa jadi weh tukang lintar tapi kunaon cilaka nanya. Sabab tibubu gua hari dikira-kira mah kudu kanyawan nu yakin. Sabab bapak mah curiga kasih Bahil bisi manena jahil kajal manu titu atau dosa aja deh. Inta jeung Salia silih rere teu ngarti kana omongan Bahjari. Sabab asa jauh pisan hubunganana antara si Bahil jeung jalma nu palite. Tapi teu aya nu nyarita lantaran eta jalma bersih. Bersin sakali para mitra. Terus dadana ditekan ku Bahjari sakeudeung geus kitu diusap lalauna. Kisila, ulah kamalinaan manika geus salamet. Bahjari nyarita ka eta jalma kawas nu geus eling. Dak dumadakan eta jalma beunta panon nu beureum ngagiler ka Bahjari puguh Bahjari meni bunga pok nanya deui leuwih deukeut kana ceulina. Geus eling andika de kunaon atuh bangna palit teh. Eta jalma kumarurung terus beureum deui bari muringis nahan ka nyeri. Dada renghap ranyung kaciri amekanana beuki kerep sarta lancar. Tapi golok-golok mutahkeuna deui cai. Terus rumenghap harita teh bari ngalempreh tanpa daya. Tapi najan kitu ge teu matak kariwang da tadina mah siga geus maot. Malah matak gede hate da eta jalma teh keteg jantungna beuki tari. Kalau kali talas baru pina mah lelembutan mah tacan kumpul. Cik Salia. Meureunkeun urang urutan deui. Bahjari sabar pisan manehna nulungan jalma nu palid kalayan ati-ati jeung taliti. Dibantu ku Inta jeung Salia nu sarua ngarasa panasaran. Hayang sidik kana sabab musababna. Akhirna eta jalma eling deui malah masih ganu hayang cengkar. Ngan ku Bahjari ditahan bari diajak nyarita. Ulah loba gerak, kadengkeun we sing tenang, andika geus salamet. Pek rarasakeun heula sing tenang, teu kudu salempang bari naoge. Halo. Kuring daya di mana? Halo, ngapa? Ceuli nyeri. Cik eta jalma laun pisan tapi jelas kadengena ku Bahjari. Andika teh aya di sisi walungan. Kagara bieu ditulungan ku kuring sabat dulu batu. Kunaon atuh anjeun teh? Saha ngaran jeung urang mana lembur? Bahjari buru-buru nanya ngaran jeung lemburna. Bisi eta jalma eling deui, teu eling deui. Ngarah puguh nganteurkeunana ka lemburna.
Kuring masa uri asa tidak murci purut kuleuneun cikarang. Kuring lintar kamalinaan nepi ka leuwih panjang. Jadinya aya jalma keur palin ku kuring ditulungan. Tapi aduh eta jalma teh kebat nyari tanah oho batu kolok-kolok mutakeun dicai. Bah jari jeung nu duaan ngekebeg panasaran hayang nyaho kana lalakona. Sabab asa narik kana ati bah jari geuwat nulungan dadana diusapan. Ulah rusuh teuing keun bae sing tenang anjeun mah teu kuna naon. Aduh. Dada beureus. Uteung mulus ceuli nyeri. Aduh. Jeung teuingeun jalma ditulungan kalamentung. Dibelaan kalah nyiksa. Haryaneun kana haat kalah mergasa. Cik eta jalma bari terus beureum. Saha manehna teh bejakeun buru-buru kuring perlu nyaho. Bah jari harita para mitra sadaya teh sabar. Hayang geura nyaho ka jalma nu mergasana. Anuan melong ka jalma nu ngaku ngaran sahuri ari salia jeung Inta ukur colok. Sahuri nyarita deui. Ah, teu nyaho ngaranna mah. Ngan sukuna doang siga tapak bodog. Awakna gede luhur. Beungeutna bos songot. Manehna ngomong basa kuring mimiti ngarumpuyuk, bakat ku nyeri. Cek Sahuri nyarita maksakeun. Bakat ku hayang ngebrehkeun ka sedihna ka bah jari. Teuluy kan ngomong naon manehna? Kumaha salanggapna? Asa manehna ditulungan kalah ngamak ka kuring terus ngarebut bedog nu disoren ku kuring sarta ceuli kuring dikeureut kuring inget-inget poho tapi nu ngomong mah kadenge keneh nepi ka ayeuna kumaha jeung ngomongna bah jari beuki teu sabar manehna seuri heula maneh lelengakan. Geus kitu nyebut-nyebut ngaran kamin sarta nyebut-nyebut duit satumpukan sakitu nu inget teh kebeg salia ngarenyag manehna inget kamang kamin urang Cikarang anu geus wawuh dilajeng manehna tapi can wani nyarita sabab kapihilaan ku bah jari nu aya nu nanya deui ka eta jalma nyebut-nyebut ngaran kamin urang mana jeuna teu nyebutkeun lemurna. Nah kuring terus dialungkeun ka walungan. Saterusna kuring gelut jeung nasib. Marebutkeun paeh jeung hirup. Kuring beak karepan sabab cai milu nyiksa ka kuring. Cek Sahuri nyarita siga nu
Belakar tiga hiji pujangga make basa-basa teu jelas. Tapi kaharti ku tiluan. Geus-geus cukup sakitu ge, pek leuleuhna kumpulkeun lalamutan. Kuring ngarek badami jeung babaturan. Ceuk Bah Jari bari ngareret ka salia. Terus ngareret deui ka Inta, sedengkeun sahuri narik napas panjang. Reupeureum deui napas beuki lancar. Ngan sakapeun humahurung ceulina nyeri meunina nyautan ngan ari getih mah geus saha. Jang saya kitu deui ka mana Inta, cing kumaha geus kieu ye? Kumaha pamadegan maning duaan sabab aya katerangan kitu di sahuri? Bah Jari nanya heula ka salia jeung Inta ngeunaan pamanggihna. Salia teu buru-buru ngajawab kalah ngareret ka Inta, pok Inta nemaran tegas. Kudua weutil nu bosong ngot teu tatu bitisna mah iwat si Bahil sorangan. Komoh tadi yakin manehna luncat ka walungan. Jadi nu tulungan kumang mah sahuri teh jelas si Bahil. Putusanna si Bahil teu modar pikeun kalah nyiksa ka batur. Hayang kali mikiran carang udagna we, kamana kira-kira si Bahil teh kitu ba? Akur jeung pamanggi Abah, tangtu nu nyilakakeun ka ieu jelema teh si Bahil. Tehina urang kudu mikir si Bahil na kamana nyusulna. Tapi teu kudu bingung saur tadi ki sahuri nyebut-nyebut ngaran Kamin. Cing ayeuna pikiran saha da Kamin teh nu sanyana? Jeung urang mana manehna? Lamun nu ngaran Kamin ka panggi tangtu si Bahil beunang. Abdi terang ngaran Kamin nanging nu kaleles duka henteu. Yen Kamin teh kawauhan abdi nu dimaksud ku si Bahil teh, cek salia nempas. Hayu Ujang urang mana jang urang mana jeung bawa ka Ujang geuning? Kadenan si wawah Kamin teh urang Cikarang sih. Abdi terang bumina margi kantos nepangan ka manehna, rupina mah eta pisan nu dimaksud ku si Bahil oge. Mana abdi heran naon hubunganna jeung Mang Kamin? Cek salia manehna ngarasa heran sabab Mang Kamin teh lain jalma jahat. Soal sabab musabana teh kudu nyaho ayeuna jang. Nu penting mah engke ge moal burung ka nyawan, nu penting mah nu ngaran si Kamin kudu buru-buru ka Bang Ieu lah. Sarta kudu buru-buru ditepungan sama Mesi Bahil nepi ka imana kitu. Dan sagitu sabab moal burung panjejit ieu aya patulah batalina. Da tadi ngadenge duit-duit kitu cenah. Cek Bah Jari bungaheun sabab ayeuna mah aya laratan nu pasti. Oh, ngartos kitu ge kumaha tu ayeuna Bah? Kieu we jang ayeuna mah ulah kapalang nyangalalakonnya. Ujang wayahna kudu milu jeung Abah urang neangan si Bahil nepi ka weunangan. Ngan ari kalemur waru mah geus kudu sabab Abah perlu keur bekal. Ayeuna geus teu boga duit tapi ti lemur waru ulah lila sabab kudu ngajajapkeun sahuri kalemur Ciburut terus kalemur Cikarang. Urang neangan nu ngaran Kamin tak kitu rencana Abah teh kumaha Ujang satuju? Mah wae abdi mangiringan we Bah tapi abdi mah perlu bebeja heula ka Bun Bojo pilih di deupeun pamihteu teh. Cik Salia. Oh, gitu ge bisa tuh. Tapi ngewe balik tidak mau baru. Dah. Sacana urang urang ka Cikarang, nya acan ka Cikarang. Kudu ngaliwatan ka Lumpi tuh aya mah urang nitah leuyu. Ulah lihat teh cicing geus ka buru-buru manjen angko. Bah Jari ngajak ini terus manehna nangtung ret ka Inta. Inta, mane kuat ngaganong sauri karunya leuleus kene abangna we. Lihat Bah geuna urang ganong ku kuring. Yu urang balik yuk. Cek Inta giat naker manehna tarabaha diparentah ku Bah Jari. Oh syukur sawah tu ganong kumane. Singa jadi bising labuh ya. Sauri-sauri cajak-cajak pisan cang tu awakna lemah. Yu ini ceh. Waktu nak kabur beak di. Para mitra sadaya. Waktu asna seep dugi kadie heula para mitra mangga wilujeng kantun bae. Carios nyambung juluna hayang beunghar dicekap dugi kadie enjing urang teras kedai. Wilujeng kantun mangga permios.